Bismillahirrahmanirrahim. Al awalu minas sifatil wajibatilahu ta'ala al wujud. Sifat anu wajib di Allah teh menurut pendapat Imam Asy'ari Al-Muhaqqiq eta aya 12 sifat. Menurut pendapat Imam Al-Maturidi aya 20 sifat, termasuk Imam Sanusi sareng Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Sifat anu wajib di Allah sadayana aya 20. Tapi menurut Imam Asy'ari mah aya 12 sebab dengarkan sifat nafsiyah sareng teu aya sifat maknawiyah. Tapi cek Abu Bakar Al-Baqilani sareng Imam Haramain sareng Syekh Ar-Raji, sifat anu wajib di Allah teh jumlahna aya 13, berarti ngarekan sifat naon? Wujud. Tegasna sifat nafsiyah, teu ngarekan sifat makna wiyah. Ngan anu biasa ku urang di anggoma nyata supados kacandak sadayana jumlahna aya 20. Nomor kahiji, sifat anu wajib di Allah teh sifat naon? Wujud. Ari wujud aya 2, hiji aya wujud mumasalah, 2 aya wujud mukhalafah. Ari wujud mumasalah seperti mana? Seperti ruh makhluk nya. Seperti kan ruh itu wujud naon? Mumasalah. Aya tapi teu katingali. Aya tapi teu bisa karaba ku panca indra. Jadi tidak sesuatu yang ada itu terlihat, tidak sesuatu yang ada tapi bisa kita rasakan. Seperti mana ayana sengit, ayana hitut bau, itu ayat tapi katingali itu warna hitut ente kajaba hitutna jeung bukurna. Angin ayat tapi katingali itu angin aya karasa tapi teu katingali kumaha rupa jeung bentukna naon? Angin. Jadi tidak sesuatu yang ada itu harus bisa dilihat ataupun bisa dilihat oleh panca indra. Nu kitu namina wujud mumatsala. Seperti ayana ruh dina awak urang aya teu? Aya tapi katingali teu rupa bentukna ruh. Henteu, maka disebutna nu kitu wujud mumatsala. Aya di wujud mukhalafah. Ari wujud mukhalafah mah wujudna dat Gusti Allah. Sapertoskeun Allah kudrat, Allah iradat, Allah ilmu, Allah hayat, Allah sama, itu wujud naon? Mukhalafah. Tina wujud aya wujud idopi, aya wujud naon? Aridi aya wujud zati. Wujud idopi seperti mana? Ayana berang pedah eueuh peuting. Ayana peuting pedah eueuh berang. Berarti disarandekeun ayana berang pedah eueuh peuting. Ayana peuting pedah eueuh berang. Dua aya wujud aridi seperti mana? Alam. Ya alam teh wujud naon? Aridi. Katilu aya wujud dati atanapi wujud hakiki. Nyata wujudna dat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hiji sifat anu wajib di Allah teh sifat naon? Wujud. Wajib akli Allah ngagaduhan sifat wujud. Kaharti ku akal goreji Allah ngagaduhan sifat wujud. Teu kaharti ku akal goreji upami Allah teu ngagaduhan sifat wujud. Wajib syar'ina urang nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat naon? Wujud. Diganjar ku nekadkeunana disiksa lamun teu nekadkeunana. Bahkan bakal langgeng di surga lamun urang nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat wujud. Bakal langgeng dina neraka lamun aya jalma teu nekadkeun bahwa Allah teu ngagaduhan sifat naon? Sifat wujud. Ari sifat wujud diikhtilapkeun dina naona? Manana? Saur goer Imam Asy'ari sareng pengikutna goer Imam Asy'ari bahwa wujud teh cenah naon? Al-halu al-wajibatu lidati madamatidah wa hadihil hal la tu'allalu bi'illatin. Berarti gue Imam Asy'ari mah berarti saha?
Imam Maturidi sareng pengikut Imam Al-Maturidi. Saur anjeuna Imam Maturidi sareng murid-muridna atanapi pengikut Imam Maturidi bahwa wujud teh al-halu panikah anu wajib pikeun dat salami dat ayat. Ieu hate teu dielatan ku hiji elat. Makna kau ni halan anna lam tartaki ila darjatil maujud hatta tusyhada walam tanhat ila darjatil ma'dum. Makna al-halu di dinya teh naon? Teu bisa naik kana darjat maujud saidakeun kudu kasaksi. Jeung teu bisa turun kana darjat ma'dum saidakeun adaman madon. Jadi lamun dibahasakeun urang mah antara ada dan tiada. Disebutkan ayat teu bisa. Naon sababna? Sabab teu katingali. Disebutkan naon oge? Eueuh oge teu naon. Teu bisa sabab eueuhna teu malas, teu mahdon. Kartos teu? Ayat disebutkan ayat teu katingali. Disebutkan eueuh da aya, da eueuhna teu naon. Teu malas berarti antara ada dan tiada. Itu termasuk naon al-halu menurut pendapat sahah Imam Al-Maturidi. Bahkan wujud teh antara maujud jeung madum, antara maujud jeung madum itu ngajadikeun naon pelantara. Seperti ayana Zaid masalan wajib pikeun datna naon Zaid, sehingga kan tepecat ayana si Zaid makna dauhan la tu'alalu bi'alatin alalam ta'asyain bila pikauni Zaidin Qadiron. Beda aja ucapan kieu. Jaed kudrot, jaed anu kaunuhu kodiron. Etama berarti latu alalu kaluar tina kecap latu alalu bi'i latin. Da ayana kaun jaed teh pada ayana on kudrot. Mual ayah kaun zaed lamun daya kudrot. Mual ayah kaunuhu lamun daya kudrot. Mual ayah kaunu kodiron, kaunu muridan, kaunu aliman, kaunu hayan, kaunu samian, kaunu mutakaliman, kaunu hayat, lamun daya sifat, lamun daya naon. De ayah kudrot, irodat, sama, basor, kalam. Berarti ya tamah naon, tu alalu belatin. Anu latu alalu bi'elatin malam dia tansyaan syed bi'khilafi kauni zainim. Anu tertimbul tina hiji perkara. Itu maknaon. Maknaon. Latu alalu bi'elatin. Anu latu alalu bi'elatin mah seperti kauna saha zain. Itu kionya. Aya latu alalu bi'elatin. Ayat tu'al lalu, ayat la tu'al lalu bi'ilatin. Itu hal. Kartos de. Lamun la tu'al lalu bi'ilatin itu naon? Hal. Lamun tu'al lalu bi'ilatin dengan gola, itu kaon. Kartos de. Sebab ayat na kaon zaid, ayat kudrot. Itu berarti naon? Tu'al lalu bi'ilatin. Bi'ilatin ayat el. Ayat na makna ujahatnya pada ayat naon. Mani itu lamun dilempengkeun bari tama jero teuing ge can sampai ka dinya sebenerna ngan lah dibuka we rahasia lah beda ka dulur nya aya na maknawiyah teh beda aya mana mani berarti eta mah bahasana naon tu alalu bi latin lamun la tu alam al haluma la tu alalu bi latin atuh berarti lamun ceuk kao ka hiji wujud teh panikah anu tumetep bidat tapi gue romah susin tapi teu bisa karaba ku panca indra ari panca teh lima panca indra anu lima eta merusak bahasanya nyiapkeun bahasa kuna mah panca anu lima indra ipanca indra panca indra geus we lamun aya panca indra anu lima itu ngabeakeun naon bahasa panca teh lima panca indra anu lima, lima teh lima ari panca lima matak geus panca anu indra make lima kan cek tadi ge ngerusak bahasa lah bae dan geus galibnya panca indra anu sabaraha anu lima jadi teu bisa karaba ku panca indra anu lima mina awasi homsi panca indra anu lima teh mana mata telinga hidung
leta tangan seberji lah hiji dua tilu opat lima kata pancaindra seberapa lima tak perkara anu ayat tapi teu bisa kap karaba ku pancaindra anu naon nu lima urang bisa lewat angin lewat hidut set wah iya hidut saya bisa ari ceuk kadua mala ilatun lahu dayalah ieu teh dobit pikeun hal nafsia anu tumetep bae rumo ala latin be latin nu dingaranan sifat nafsia mata sifat wujud ceuk imam naon almaturidi dinamian termasuk sifat nafsia nyaeta teu bisa kaharti dat tanpa aya naon nafsia moal aya dat tanpa aya naon nafsia tegasna teu kagambar dat ku akal jeng dipanggihan terkecuali ku ayah sifat naon sifat dat anu bangsa nafsia seperti ke ayana tahayu jilin-jirim ayana tahayu jilin-jirim saya sudah anjen lamu ngagampar ke dimana anjen magian karena itu jirim maka bakal magian anjen karena tahayu kancet dihela lamun urang ayana magian karena jirim berarti otomatis eta jirim teh ngebutuhkan karena naon tempat pikeun sasleukeun eta jirim. Ieu naon? Pulpen. Ieu pulpen ngabutuhkeun tempat pikeun sasleukeun ieu naon? Ieu pulpen. Ngan peda kaonu wujud halun pada tetala bae nu wujudi. Ngan peda halan dat Allah teh lain wujud. Na Allah wada waktu hawadis bae nu jawa-jawa bae nu wujud atia. Nya kitu dari cina. Dat hawadis, ieu kana hawadis salah. Ya apa naon ieu teh pulpen teh aya teu? Aya. Tapi nu aya lain pulpen. Da aya mah naon? Aya. Tapi aya lain? Aya. Dan nu aya mah naon? Aya. Pulpen nu aya mah. Tapi aya lain aya. Da aya. Da aya mah anu aya pulpen. Matak dibahasakeun kumaha ning nadomana teh? Kumaha? Bahasa aya. Bahasa anu aya salagi anu aya aya tuluy tapi aya lain anu aya aya mah aya anu aya aya bahasa aya bahasa aya pikeun barang anu aya bahasa aya pikeun barang anu aya berarti barang teh pulpen nya anu aya aya anu ayah, ayah. Jadi bahasa ayah, ayah. Salagi, anu ayah, ayah. Salagi pulpen ayah disebut naon. Ayah bahasa ayah, teh ayah. Tapi anu ayah lain ayah. Dan ayah mah pulpen. Yuk, entah sok. Suki-suki sarapan ya. Ya. Anu ayah, ayah. Ayah mah, ayah. Anu ayah, ayah. Kartos teh. Ieu pulpen aya. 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 Pikeun barang bahasa aya pikeun barang anu aya eta barang naon teh? Pulpen. Pul? Aya. Moal aya kecap aya lamun teu aya bah. Tapi barang bisa disebut aya teh ku sabab aya kecap naon? Aya. Geus lah kitulah. Kartos teh. Kartos teh. Pikiran we lah bahasa aya pikeun barang anu aya salagi aya aya tapi nu aya lain aya bahasa aya bahasa aya berarti kecap naon aya pikeun naon barang anu aya berarti aya bahasa aya teh pikeun barang anu naon aya anu aya aya salagi barang aya tapi aya lain anu aya nu aya teh kan pulpen tapi aya teh lain anu aya lain pulpen tapi disebut naon aya pulpen teh aya ha leur teh berarti mikir alus harti semakin liur semakin makrifat jeung Abu Bakar As-Siddiq Al-Anju andar kil idrok, idrok pun itu kan cedina jago jawame lamun urang apa
apes tina manggihan dalil, eta teh geus maripat. Mata lamun geus apes neangan dalil, geus tong dipikiran deui, bisa jadi pula sifat atarapi mujazimah. Mata geus sae pahami bahasa aya pikeun barang anu aya salagi anu aya aya terus tapi aya lain anu aya aya mah aya hartos teh barang sae deui bahasa aya pikeun barang anu aya salagi ayah mah ayah. Terus pikiran eta ke bakal marifat. Insyaallah. Gitu kan? Itu cek Imam Saha. Al-Maturidi. Wa qala al-Asy'ari, tapi cek Imam Asy'ari sareng pengikutna Imam naon? Asy'ari. Ari Imam Asy'ari teh saha? Gegeden ulama dina bidang ilmu tauhid termasuk Imam Al-Maturidi. Anu mana awal naguruna Imam Asy'ari teh saha? Syekh Al-Jaba'i. Anu mana Syekh Al-Jaba'i itu asalna teh Mu'tazilah, guru Mu'tazilah Syekh Al-Jaba'i teh. Bahkan termasuk irama tirina Imam Asy'ari. Ngan kulantaran pemahamanna Syekh Al-Jaba'i aya nu teu kaharti ku akalna Imam Asy'ari, maka tidinya Imam Asy'ari berhenti berguru ka saha? Kasih Al-Jaba'i. Balik tak sehal Imam Asy'ari berguru kasih Al-Jaba'i pikeun nganyahokeun pedah Syekh Al-Jaba'i disebutkeun Mu'tazilah, ternyata benar Syekh Al-Jaba'i dina pemahamanana kaluar tina Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu riwayatna ya dina kitab Kharidatul Bahiyah ke bakal kapendak urang ketika saha Syekh Al-Jaba'i ditaroskeun beberapa pertanyaan ke Imam Asy'ari usai gatun teu bisa ngajawab karena pertarosan Imam Asy'ari. Tidinya se Imam Asy'ari ngabuka jubahna, dialungkeun jubahna kuring ayeuna kaluar timu tazila sapertikeun dibukana ieu naon? Jubah bari dialungkeun. Itu kehebatan Imam Asy'ari nya. Jadi urang teh nganyaukeun kana ilmu sapertikeun ilmu Syiah, ilmu Wahabi kudu nyaho, ngan lain rek diperdalami, rek diamalkeun, tapi supaya urang nyaho kesalahanna, titik-titik kesalahanna mana? Kartos teh. Bahkan kiai-kiai besar anu ngalarti, anu tukang debat mah kan apa kana naon oge? Toret, Injil jeung Zabur ge nya. Nabar-nabas oge nu kararitu nya. Kitab-kitab eta anu disalalin bisa apal nya. Ayat sabaraha juz sabaraha. Itu tapi lain pikeun rek memperdalami jeung diamalkeun. Jadi supaya urang bisa ngalawanan ketika berdebat jeung orang-orang naon? Kafir. Ari ceuk Imam Asy'ari sareng pengikutna saha? Imam Asy'ari wujud teh anu maujud. Wujud teh datiana naon? Maujud. Berarti aya teh anu aya teh. Ceuk Imam naon mah? Aya teh anu aya teh. Kitu. Ari ceuk Imam Maturidi makan gitu. Bahasa ayat teh pikeun barang anu aya, salagi anu aya aya, maka bahasa aya jadi aya, gitu kan? Ceuk Imam naon mah? Jadi ayana bahasa aya teh pikeun anu barang anu aya, salagi nu ayana saha? Aya. Itu ceuk Imam Al-Maturidi. Ari ceuk Imam Asy'ari mah aya teh anu aya teh. Geus we aya teh anu naon? Aya teh anu maujud. Matak ku Imam Asy'ari sifat wujud teu di asupkeun kana naon? Sifat da ayat teh kitu. Da Allah teh da geus tong disifatan deui. Da da teh wujud teh Allah teh kitu. Katos teh. Gua Zaidin geus teu gua Zaidin teu pas Imam Asy'ari tong dikurangan tong dileuwihan. Aya teh anu aya teh geus tong nanya deui. Katos teh gua Zaidin tong ditambahan deui moal, moal ditambahan deui. Nya. Sok sajan kadur, wah mau diulahkan geus. Harga supermarket ieu mah. Gua Zaidin. Aya teh anu aya teh geus Imam Asy'ari tong ditanyakeun deui. Aya teh anu aya teh. Yeuh hari dina buktina. Wujud hadis ge aya nu dati, bahkan wujud hadis ge datiana dat. Tah ceuk ieu kaul teu dohir bahwa adul wujud ceuk Imam Asy'ari mah berarti dohir ieu kaul Imam Asy'ari teh bahwa wujud teh teu direken naon? Sifat. Matak ceuk Imam Asy'ari sifat anu wajib di awal ya sabaraha? Ayat 12 matak tengarakan karena sifat naon
sifat wujud. Ayah nudat wa sifat gue nudat bila piala kau awal. Beda jeung kau anu awal. Sebab kau awal mangga jadi kenaon wujud teh sifat anu dohir. Makna wujud Allah Ta'ala jeung kau awal mah bahwa sifat wujud teh termasuk anak sia nyaeta halum sabitatum lahu Ta'ala. Paningkah anu tumetep ayana di saha di dat Allah. Itu cek kaul anu kahiji nyata pendapat Imam Al-Maturidi jeung pengikutna Imam Al-Maturidi bahwa al-halu sabitatun lahu Ta'ala. Makna kadua mah dat lahu Ta'ala maujudatun, dat Allah teh maujud anu nyata dina buktina. Dat Allah teh anu ayat-ayat teh itu dat Allah. Sebenarnya ieu can kana dat Allah nya, can kana nami Allah. Karek rob hungkul. Tak dicontohan kumusanit oge dirinci nya kumusanit sakumaha keterangan sakumaha dina aturan ilmu mantek. Sebab dina ieu kitab mah seseurna dibahasna nganggo ilmu naon? Ilmu mantek nya ngaku pamantek. Sehingga kan lamun dibuka urang sararea dibuka hijab ku Allah urang sararea soca urang dibuka hijab ku Allah maka urang bakal ningali kana naon? Kana wujud Allah. Ya, iya teh kaol kadu kaol kadu kadua. Kan wujud teh aya dul mau wujud. Lamun dibuka urang soca hijab dibuka hijab ku Allah. Sapertoskeun dibuka hijabna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika naon? Isra Mi'raj, itu urang bakal tiasa ngadat Gusti Allah nu sangat luar biasa. Surga indah, surga nikmat, tapi eueuh deui anu paling nikmat diwat ini ngadat Gusti Allah. Makanan dan minuman bidadara, bidadari jin di surga, suasana di surga nikmat, tapi teblua bisa ngelehkeun karena nikmatna ningadat Gusti Allah. Rupa-rupa kumaha amal. Aya jalma teh di surga tapi teu bisa ningadat Allah. Naudzubillah. Aya jalma teh di surga, aya nu sapoe sakali, aya nu saminggu sakali, aya nu sabulan sakali, aya nu sataun sakali. Tergantung amal waktu hirup di alam dunia. Tak mudah-mudahan orang biasa ningadat Gusti Allah. Wujuhu yaumaidin nadiroh ila robiha nadiroh. Dalil ayana Allah etate ajarna alam. Ayat tegesna wujudna alam teh sabada Allah. Jadi ayana wujudna alam teh sabada naon Allah. Ari alam jin sepertokan sepertuskan naon dat jeng sifat. Jadi alam teh terdiri tina jirim jeng naon sifat. Seperti kan ayana usik jeng cicing, ayana warna bodas jeng hideung, atanapi aya warna nanwai. Pastina bukti anyarna alam eta ngajadikeun naon dalil ala wujudi ta'ala. Ngajadikeun dalil kana ayana naon Allah. Ayana naon teh alam teh. Sabab tesah yakunu hadisan binapsi. Sabab tesah alam ayana jumenang kalawan data eta alam. Jadi moal aya alam ayana terdiri dengan sendirinya. Pasti ayana alama aya anu naonna? Nu nyiptakeunna, nu ngadamelna, layas siupasana ge. Teu sah. Alam berdiri dengan sendirinya pasti aya anu naonna? Anu ngayakeun jeung nu nyiptakeunna. Seperti ieu pulpen aya anu naonna? Nu nyiptakeunna, nu nyieunna. Geura muji-muji de anda qabla wujudi. Tah, muji-muji dirinya teh maujud. Nah, dina la ilaha illallah la maujuda illallah eta teh mana asina mah aya. Ya. Mana asina naon? Aya dina wajada. Musawin anu akur li adami tuh. Jadi alam teh sebelum diayakeun antara ada dan tiada 50-50. Ya. Nah, ieu alam teh 50% diayakeun. Atana di alam teh di 5% diwakeun. Ya. Zala lamun diayakeun berarti zala adamu. Lamun diawakeun berarti eueuhkeun ala adami di unggul naon? Eueuhna. Berarti ngakurat antara eueuh maka teu sah tarju ala adam binamsi. Jelas. Ruksakna alam, eueuhna alam pasti aya anu ngaruksakna. Nu ngahancurkeunna. Aya na alam, aya nu ngayakeun. Eueuhna ge alam. Aya nu ngeuweukeun. Nya, hartos teu? Upami alam aya na aya nu ngayakeun, berarti hancur jeung ruksakna alam ge aya nu naonna?
menghancurkan anak gitu. Mangka atuh tangtu murojaan geura wala di au jadal yang tanya ade mara ini mutasabi gori murjahin mahalun ya tanpa unggulan eta teh mustahil. Zaidun qabla wujudi si Jaed sameme aya wenang pikeun si Jaed aya dina taun anu wenang pikeun si Jaed tetap dina taun anu aladami mangka ayana si Jaed eta ngakuran pikeun eueuna mangka kulan samangsa dipanggihan aya mangka leungit naon eueuh dina zamana. Lamun ayah berarti unggulan karena naon. Allah. Lamun Allah unggulan karena naon. Ayah. Maka kesimpulan dalil ngucap anjeun ali alam teh jirim jeung arad. Anu naon? Nu anyar. Tegasna diayakeun ayat alam teh sabada naon? Bada adamin sabada naon? Allah. Wa kullu hadisin la budalahu min mudisin. Setiap anu anyar teu meunang teu pasti aya anu naon. Nganyarkeun bayun tiju anal alam labu dalami mudis atau kesimpulannya temenang teu saya sunah alam teh pasti aya anu naonna anu nganyarkeunana kitu nya aya pasti aya anu nganyarkeun tah ieu teh di alam paedah ku dalil akli nya ku dalil akli jadi bisa dikanyahokeun ayana alam aya anu nganyarkeun ayana alam sabada naon. Itu dikanyahukeun ku dalil naon? Karek ku dalil akal. Jadi can wantun ulah waka wantun nyebutkeun Allah. Da karek apalih ku naon? Ku akal. Di mana atuh urang wawantunan nyebatkeun bahwa anu nganyarkeun ieu alam teh Allah. Nu ngarubah ieu alam teh Allah, nu nyiptakeun ieu alam teh Allah. Di saha? Nya eta anu nganyarkeun kana alam namina yusama bilabdil jalalah nyata lapan jalalah berdasarkan kul marrabus samawati wal arqulillah tisaha urang menang ayat eta kul marrabus samawati wal arqulillah atanapi kul huwallahu ahad allahus samad itu tipara menang ngalap paedah tipara naon nabi jeung para rasul para nabi jeung para rasul kenging wahyu tisaha di Allah ditaros kul marrabus samawati wal ard kana raroskeun nya ya Muhammad saha namina pangeran urang sararea teh marrabus samawati wal ard jawab ku anjeun kulillah Allah jawab ku anjeun kul wallahu ahad Allah teh anu sahiji zatna sahiji sifatna sarua sahiji berarti bisa diketahui nami Allah teh saha ti para rasul melalui wahyu ti Gusti Allah. Kan baheula mah nya can dipanggihan nami Allah mah angalartieun orang kafir ge rob bahasana teh nya robbukum pangeran berarti pasti aya pangeran pasti aya nu nyiptakeun pangeran can disebutkeun saha pangeran namina dijawab ku rasul melalui wahyu ti Allah nyata berdasarkan tina Al-Qur'an kulil lah yaitu Gusti Allah aya dalil tan Gusti baheula cenah nyata anyarna alam ngajadikeun dalil kana ayana Gusti anyarna alam jadi dalil kana ayana Gusti Allah dalil anyarna alam maka kudu apal anjeun saestuna alam teh jirim jeung naon sifat sakumaha geus tipayun saperti mana ayana usik jeung naon cicing anjeun nyaksi bahwa kana eta arad teh eta teh robah nya sifat teh robah berubah-rubahna sifat. So kadang sifat jelema ge naon? Robah karasa kurang. Sifatan sieu mah ayeuna mah poe ayeuna mah bageur, kamari mah naon? Galak. Sok robah kan? Berarti itu naon? Alam. Alam cuaca teh kamari mah hujan, ayeuna mah halodo. Itu berarti naon? Robah, rusak. Alam baheula mah cenah seueur naon? Tatangkalan. Ayeuna mah naon? Rusak. Nya, tegasna seueur daratan. Ya, kartos teh. Masya Allah. Berarti robah alam teh nya. Urang oge naon? Robah dina budak tuluy gede, kolot nini. Bahkan terkadang sikap urang jadi balik di karena naon? Ka budak ketika geus nini jeung aki kalakuanna teh osok seperti naon? Budak. Geus karasa kurang robahna naon? Kulit nya panon kurang ningali. Jeli kurang naon, nguping lamun geus kolot mah kitu kan, kulit para reot, untu arompong, leumpan dongko.
nyapek geus tepati karuat, gitu kan? Ngambe geus tepati ka angse bo itu toge. Gitu kan? Arek kieu kadang mah seueur ayeuna naonna beser jeung sajabana, kadang kieu dina calana balik di kabudak geus nining sakiaki malaras teh. Itu batur mah. Mandakeun alam ancur rusak. Nya. Sakumaha make naon oge? Make up anu hargana puluhan juta tetep bakal aya naonna? Rusakna, robahna. Nya. Walaupun komo dioperasi naon? Plastik. Nya bakal naon? Rusak. Komo plastikna plastik keresek mah eta mah geus luntur. Eta robah rusak alam. Ayeuna ge geus rusak alam ti kusadi rusakna alam. Doharo pasadu bil barri wal bahri bima kasabat aydinas. Rusakna daratan, rusakna lautan, itu adalah tingkah paripola siapa? Manusia. Itunya rusak alam tehnya. Mata aya lagu geuningnya, lagu naon? Mungkin alam sudah tidak bersahabat, rusak alam daya longsor, aya tsunami gitu kan. Rek datang ka laut sieun tsunami. Gitu kan, reka datang ke gunung sieun meletus, datang ke kebun binatang sieun digegel kucing badag meong, gitu, kucing badag singa, itunya sieun orai. Gitu kan, rek ulin ayeuna ka tempat-tempat pegunungan sieun naruntut tangka kaina, cicing di imah da jenuh sieun gelo. Aruksak alam dunia tenggeus. Nya, lamun teu loba ngaji mah lieur alam dunia teh. Matak cing loba ibadah jeung naon wae urang mah. Ngaji, ngaji, ngaos, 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 naum. Geus kitu cukup. Ayana alam sabada eueuh. Eta anyar. Maka apal anjeun saesuna sifat teh eta anyar. Nya jelas. Sifat anyar, ari jirim anu mistik anu naon? Aron. Ami jirim mistik asa kajikan ku naon? Ku sifat. Setiap jirim pasti ngabogaan naon? Sifat. Moal kaluar tina usik ajeng naon? Cicing. Sakur perkara anu mistik anyar, maka eta jadi naon? Anyar. Wa kullu ma lazimal hadis, pa hadis. Setiap perkara anu mistik anyarna, maka eta teh naon? Anyar. Kartos teh tegasna aya nu naon ngayakeun sabada naon eueuh atu jirim hadis aya don sapertikeun arad oge hadis atu kesimpulanna ieu dalil teh lamun ngucap anjeun saesna jirim eta mesti pikeun naon kap anjingan ku naon ku sifat anu naon anu anyar setiap anu lazim anu anyarna maka ha disun payun tiju anal ajram hadis hadis atu atu berarti kesimpulanna saesna jirim teh hukumna kumaha hadis anyar. Ari anyarna dua perkara tegesna naon? Dua perkara teh jirim jeung aron tegesna ayana jirim jeung aron sabada naon? Eueuh eta teh dalil wujud Ta'ala ngajadikeun dalil karena ayana Gusti Allah. Sabab setiap perkara anu hadis teu meunang teu pasti labudalahum min mudisin teu meunang teu pasti aya anu nganyarkeun wala mudisalil alam teu aya anu nganyarkeun ka alam. Illallah kajaba Gusti nu nganyarkeun alam nu ngausikeun alam nu nyicingkeun alam nu ngarobah alam nu bakal ngancurkeun ge alam nyaeta Gusti nyiptakeun Allah nu ngagerakeun Allah nu ngusikeun Allah nu bakal ngancurkeun Gusti Allah kabeh ge bakal ku Gusti Allah dirusakeun da kurang cing loba tapakur gampang pikeun Allah ngahancurkeun ieu alam matak iwati jalma-jalma anu takwa al jannatu wa na'imuha sa'dul lima yusalli wa yusallim wa yubarik amin. Iwa teh eta surga bakal dibikin ka jama anu daek maca naon shalawat jeung shalawat eta insyaallah bakal selamat. Wahdahu la syarika lahu teu aya nu ngarencangan ka saha ka Allah nya Allah teu butuh ka saha ka makhluk sakumaha bakal dongkap dina dalil sifat wahda niat. Ke bakal dalil dina dalil sifat wahda niat berkawis ayeuna la syarika lahu. Allah teu butuh kana rencang, beda jeung urang butuh kana rencang. Urang mah butuh kana nu ngabarengan. Leres teu? Da urang misalna alam dunia dibikeun ka urang kabeh.
Nu urang kabeh alam dunia batur mah eueungan urang hirup sorangan daek teu. Monas nu urang, Ka'bah nu urang. Kitu nya Borobudur buntel nu urang. Tapi sorangan hirup daek teu. Tongguroni urang. Nabi Adam geus dipukul di mana? Di surga. Tapi tetap Nabi Adam kesepian, hidup sendiri walaupun makan minum nikmat. Enak tidur, enak makan, tapi tetap ingin enak bergandengan, apalagi dengan wanita idaman. Terus tetap hayang-hayang naon? Ngabarengan. Ya, da teu puguh hirup sorangan, matak urang mah pasti neangan jeleb, neang melengan balat pikeun batur ngobrol, ngabosik, ulin, ngaji, teu naon. Ya, butuh urang batur, butuh urang teman. Teman naon? Curhat, curhat dong mah. Iya, ya. Itu kan butuh orang kasaha kabatur ya dah hirup sorangan teungeun nah sosial urang mah nya matak cing loba naon cing loba babaturan cing loba sahabat insyaallah hidup itu akan bahagia selalu karena ketika kita punya rasa bimbang ragu susah sedih senang gembira bisa berbagi dengan siapa sahabatnya. Ulah kieu ye, kasusah dibikin ka sahabat, kabungah ku sorangan. Tetap rek kabungah rek susah berbagi dengan teman ataupun sahabat. Yang penting kita cari yang namanya yang paling inti adalah sahabat. Ah gitu nya. We tama makhluk. Allah mah teu butuh kana naon? Rencang la syari kalah innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Allah teu butuh kana tempat, Allah teu butuh ka makhluk, balik ta makhluk anu butuh ka saha? Allah. Wa dalil ijmali eta teh ceuk muslim anu nembe dibahas teh karek dalil ijmali kumaha dalil tafsilina eta teh nu wajib berarti lamun teu nyaho ieu ieu acan doraka teh teu nyaho al alamu tagoyirun wa kullu mutagoyirin hadisun yuntiju anal alam hadisun teu nyaho eta eta acan doraka teh neraka bagianna lebok sieun al ayasam. Robah ya. Mata ngaji, penting ngaji terutama ilmu naon? Tauhid. Tauhid. Ngaji ilmu naon? Tauhid. Bersyukur urang mah ku Allah dipasihan naon? Ngarti dipasihan terang dalil-dalilna, dalil akli jeung dalil naonna. Naklina alhamdulillah masantren. Nu can masantren, buru-buru geura naon? Malah santren. Nu di imah balik, buru-buru geura ka pasantren. Ngaji deui sakumaha biasa. Kajaba keluar di pesantren geus aya izin jeung wirido anu jadi guru. Ayeuna jeung mah geus ilmu nyagara jig geura balik manfaatkeun ilmu. Kajaba geus dikitukeun ku guru mah nya balik urang. Geus balik bisi butuh awena tah bawa awena. Ya ngaranna kitab celian. Nah gitu kan. Kajaba geus diijinan ku saha? Ku guru mah tak teu meunang keluar di pesantren lamun teu acan aya izin jadi saha? Jadi guru termasuk lamun jama kaluar di pesantren can aya izin jadi guru termasuk pirol minal jahdi seolah-olah kabur tina pangperangan termasuk minal kabair termasuk dosa gede mata karek balik rek naon we bebeja komo rek kaluar caca karek balik oke kudu bebeja ka saha ka guru kudu kat datang katingali tarang balik katingali pun duk tah kitu eta dari ijmali cek sahaba musannif anu nembe kurang diterangkeun teh. Padahal kurang kumaha ceuk urang mah panjang lebar. Teu cukup weta. Semakin urang memperdalam bidalil, bakal semakin marifat. Ngan dengan cetat, lamun geus teu mampu neangan dalil, tegasna otak urang geus teu mahi, akal urang geus teu mahi neangan dalil, maka ulah dituluykeun. Sabab bisa jadi kafir muja, simah atawa kafir pula, sipah hatanapi kafir muta, zilah hatanapi koda, ria. Anu wajib ka setiap jalmi mukalam. Dipamaget mindakarin aungsa bade pamaget bade istri bade sahawae notok kasaban-saban babatok tegesna pardo aen teu bisa dikodoan ku nu sanes wajib imah ka setiap individual manusia nganyaukeun kana dalil naon ijmali kama yaqulu ibnu arabi bisa kumaha anu disaurkeun ku saha ku ibnu arabi sareng imam as-sanusi bahkan cenah ibnu arabi jeung ibnu imam sanusi
anjeunna ngupurkeun jalma anu teu nganyaukeun kana dalil naon? Ijmali maka kuahna sakitu pahdar. Kudu sieun aya kuna pimanika hilapun, kudu sieun di mana-mana iman anjeun naon? Ikhtilaf seueur perbedaan, seueur karaguan dina hate urang sabab lamun iman loba ragu dina hati orang, termasuk pondasi iman teh, maka sholat, puasa, haji, zakat orang, mua ditarima ku Allah, lamun imana mengkotin ahli sunnah wal jamaah. Ulah sampaikan keimanan orang ahli sunnah wal gagabah, tapi kudu jadi ahli sunnah wal jamaah. Bener-bener orang, pateka dan anu bener. Anu jajim idrokun, jajimun bihai sulah yakohu, ma'ahu taro duyun muwafikun lilwaki'i nasyi'un anda kudu bener-bener urang dina memahami ilmu naon? Ilmu tauhid. Mata ulah bosan-bosan ngaji ilmu tauhid, lain ngan saukur jadi jalma anu boga ilmu tauhid tapi ku jadi muwahhid, tegasna ngamalkeun sakumaha ilmu anu geus aya ngancik dina otak urang, yakinkeun urang teh bahwa urang teh rasa ditinggal diteteup ditinggali ku Allah, jeung yakinkeun bahwa Allah teh aya. Hartos teh termasuk ayana wujud muha lama eta anu jadi naon, jadi catetan Allah qaribun min hablil warid, Allah teh deket tinimbang urat beuheung. Lamun tak yakin Allah teh naon aya nya Allah aya, matak tong ragu tong sieun urusan rezeki, tong ragu tong sieun urusan jodoh, tong ragu tong sieun urusan bahagia, tong ragu tong sieun urusan maut, sabab mesti tangtukeun ku saha ku Allah. Ngan urang dibere naon pilihan ku Gusti Allah, ieu jalan bahagia ieu jalan cilaka, cek Allah teh kitu kan. Maka lamun urang yang selamat takdir Allah ka urang nakdirkeun usai, maka pilih jalan anu bahagia. Hartos teh tak ulah ragu we dina hate mah da yakin Allah teh aya. Allah teh rup la takhuduhu sinatu wala naum nya, boro-boro sare nundutan ge Allah mata tarak bera jeung urang, urang mah kan nundutan. Lamun alam dunya dicekel ku nundutan meureun hancur alam dunya teh, bakal loba nu kalaparan leres teh, bakal loba nu teu kaurus, panon poe bakal padu jeung jeung planet lain, Mars, Jupiter, Meteus, bulan, bintang nya. Itu diatur usaha ku Allah. Jelema di makhluk lamun teu diatur ku Allah, itu jelema bakal naon? Parupa gitu nya. Mun teu diatur ku Gusti Allah, urang we dahar asup kana jero beuteung, usaha diaturna ku Allah. Urang mah teu ngurusna naon, asa urang nyapek nikmat geus ngajero beuteung mah usaha ku Allah. Aya jadi daging, aya jadi naon? Getih, aya jadi tulang, aya jadi kotoran, aya jadi tanaga. Gitu kan? Kusaha diaturna ku Allah. Dina diri urang ge loba tapakuraneun anu diatur ku Gusti Allah, apalagi lamun urang napakuran langit bumi bintang jeung matahari komong napakuran jeung anu sejena. Masyaallah kana lam yasyalam yakun ku Allah rabbul alamin. Allah teh rabbul alamin, tong boroning makhluk nu leutik urang aras ge ku Allah dikumaha diurus, matak cing yakin diurus ku Gusti Allah. Tong sieun ayeuna urang keur masantren cing yakin we ka Allah bakal manfaat naon ilmu dakwah anu ngurusna, urang mah ngajalankeun parentah we Allah nya, bari berdoa ka Gusti Allah, mudah-mudahan meunang rahmat jeung ridho Gusti Allah. Wallahu a'lam bissawab. Rabbina bima 'alamta.